Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Kasanti neuteup ka Sandika terus nyarita. Urang memang kedah tiasa ngarebut ti eta kujang jalakambang anu kurang kapimilik sama anti mah Kang Dika. Margi keur ki hambara kamah eta kujang teh mung saukur keur kapentingan pribadi wungkul Kang. Benten sareng Kang Dika dianggo tulung tinulungan kanu teu damang. Tulung tinulungan ka sasama. Ki hambaraka sareng Guntara kaitang dua jalma anu kantos aya sumping ka pasir Arahiang Kang. Malah ki hambaraka maling catetan rahasia ilmu dang yang Mandala Yuda kagungan Eyang Tarongkeng. Secara singet harita kurasanti dijelaskeun ngeunaan kajadian waktu Ki Hambaraka jeung Guntara datang ka pasir Arahiang karep rek minta secara paksa catetan rahasia ilmu dang yang Mandala Yuda. Saterusna rasanti harita nangtukeun sikepna ngajakan Sandika pikeun nyangan Ki Hambaraka. Pikeun ngarebut ti kujang Jalakambang. Jantan kita sangam amtimah Kang Dika. Tos welah Ki Hambaraka urang pilarian ayeuna mah abdi moal make kedah sentar Kang. Saupamina kedah adu hareupan sareng Ki Hambaraka. Jantan wayahna we yeuh ma di kantunela ku Kang Dika nyamanya pidu anawe abdi sareng Kang Dika sing adina kalancaran dina ngalakukeun upaya ngalebuti kujang Jalakambang anu dicanaku Ki Hambaraka ma. Maum sih geus teu bisa ngaharangan kana karep pamaksudan Rasanti anu reka bantu ka Sandika. Dina poe eta keneh harita Rasanti jeung Sandika terus init pikeun neangan Ki Hambaraka. Urang tinggalkeun heula kaayaan Rasanti jeung Sandika anu keur lumampah neangan laratan ngeunaan Ki Hambaraka. Caturkeun harita di tempat sejen. Abah Santana ngarasa suka jeung bagja anu lain dikieuna. Sabab manintin anu jadi anakna aya mulang ka pilemuran dijajapkeun ku Jaka Sinangling jeung Manggali. Harita manintin anu leuwih teula nyaritakeun naon sababna mulang ka lembur dijajapkeun ku Jaka Sinangling jeung Manggali. Tumali jeung kaayaan manintin anu diculik ku Handira si Raja Asmara. Harita ngariung opatan di jero imah Abah Santana anu harita keur cumarita. Abah henteu kinten nganuhunkeunana kana pitulung ti Aden Angling. Kitu deui Manggali. Sakawit nama abah teh gaduh emutan pun anak teh ini tanpa pamit. Namung teteh lah ayah nunyulik geningan. Upami henteu aya pitulung ti Aden Angling mah. Duka kumaha nasib anu baris karnapan kupun anak. Jaka Sinangling neuteup ka Abah Santana beritus nyarita. Rupina matos kitu dikersakeun anawe bah. Mohon da abdi ge tanya ki bakal pendak di salang tuang putra. Moge we ayana kajantenan anu karandapan ku Nyimas Manintin tiasa dijantenkeun bahan tinimbangan kamu abah bah. Hai ya menjadikan betul sekali apa yang dicaruskeun sama Den Angling bah. Maksudnya dengan adanya peristiwa Nyimas Manintin diculik abah ya sama si Handira tasih wulak danten akan menjadikan perhatian dari abah untuk kedepannya
sebaiknya dalam rangka menangan pasangan hidup Nyimas Manintin, bah. Tidak usah mengadakan lagi sembara, bah. Ngapain, bah? Sebab dengan adanya sembara, abah sama saja dengan menembongkan kecantikan Nyimas Manintin. Yaitu menembongkan kecantikan para cantik kepada banyak orang. Sementara kita juga tidak akan bisa memastikan kalaulah di antara para penonton ada orang yang berniat jahat. Seperti halnya itu si Bawulak Danten, si Handira. Jadi begitulah, bah. Maksud daripada kasauran ring alin teh, bah. Abah Santana ngahulang sakedeng, telila terus nyarita. Perhatosan sarang pamandang tiaden angling oge manggali. Ku abah tangtos we bakal dijantenkeun bahan tinimbangan. Sakawita we abah mah ngayakeun acara sayembara teh jalaran gaduh emutan. Pisalakieun pun anak teh kedah. Mibanda tahapan ajen pangarti anu langkung puncul tibatan abah. Kitu tah den angling. Ku abdi ke kahartos bah. Kahartos ngeunaan eta pangimut abah teh. Namung kajantenan anu tumiba ka Nyimas Manintin apaan bat sapartos kitu. Abdi sanes bah dingalepatkeun ka abah. Namung anu jelas ngalangkungan eta acara sayembaranya bah. Sami sarang masian kesempatan kanggo jalmi anu kagungan maksad jahat, bah. Manintin neutep antep ka Jaka Sinangling bari tos nyarita. Ngeunaan anu tos kajantenan mah tangtos moal tiasa duwihkeun deui Kang Angling. Anu tangtos we pamandang ti Kang Angling kitu ti Manggali. Balis janten perhatian sarang catetan kanggo pun bapak. Mohonda upami tiasa mah Kang Angling. Sing sering we atuh sumping ka dieu, Kang. Abdi tos ngabandungan kumaha tahapan arjen pangarti Kang Angling. Janten upami Kang Angling sering ka dieu mah. Abdi tiasa panginten diajar jurus ka saheula Kang Angling. Jaka Sinangling. Bisa ningali jeung ngarasakeun teuteupan jeung sikap sarta caritaan ti Manintin teh memang beda. Kitu teh mah da puguh Jaka Sinangling ge lain budak leutik. Diperhatikeun ku Jaka Sinangling kaayaan Manintin bangun anu aya perhatian khusus ka dirina. Hai. Apa yang lemed dicarioskeun sama Nyimas Manintin dapat dimengertos atuh samanggali juga. Hai. Tapi harap dimengerti sama Nyimas juga. Kenapa? Menjadikan ingin belajar jurus kepada Den Angling kan abah santannya juga Tuang Rama sebagai pupu paguron. Jadi menurut Manggali mah akan menjadikan lebih leluasa nya ketika Nyimas Manintin menggaduhan pamaksudan untuk belajar jurus. Begitu menurut Manggali mah Nyimas Manintin. Manintin imut ngaleret ka Manggali terus nyarita deui. Anu disaurkeun demi ku Manggali ku abdi kahartos mah. Namung diajar jurus ka pun bapak sareng diajar jurus ka Kang Angling, tangtos aya bentenna, Mang. Punten abdi sanes bade nganggap enteng kana ajen pangartina pun bapak. Namung pun bapak ge tos uninga yen tahapan ajen pangarti ilmu silat Kang Angling teh langkung punyul gitu. Janten pun bapak ge tangtos bakal sapuk lah upami abdi diajar jurus ka Kang Angling. Leres teh abah? Caritaan hidup memang teu salah gelis. Tahapan ajen pangarti ilmu silat Den Angling teh memang leuwih punyul tibatan abah. Tapi hidup ge kudu ngarti. Eta karep jeung kahayang teh ta cantang tu bisa disaluyuan ku jenisna. Sanes kitu Den. Jaka Sinangling ngahuleng bari ngomong dina jero hatena. Nah, naon maksudna Manintin tehnya?
maka jeng hayang diajar jurus kaing sagarupa. Dina titipan jeng sikap caritaan kitu deh dina imu tebet asarada beda. Bisa kerasa ku hati aing. Boga maksud hayang deket kitu kadiri aing. Padahal mainan genyau, apan aing tegis boga pamajikan. Ningali jaka sinangling harita manggali terus nyarita. Cobi menjadikan bagaimana kumaha yeuh dengan sikap dan jawaban dari Den Angling sehubungan dengan pamaksudan Nyimas Balintir. Hai, yang berminat untuk berlatih ilmu silat kepada Den Angling. Kalau Manggalima ya tidak dapat menyanyawanan. Apa saja yang Den Angling akan katakan, Manggali tentu akan mengrojongnya. Jaka Sinangling netep ka Manintin. Dina nyaritana memang kudu hati-hati bisi nyinggung karena perasaan Manintin. Ku akan kartos pamaksudan Nyimas Manintin. Namung sakumaha anu tos diobrolkeun. Kayaan akang ayeuna teh masih keneh teh acan tenang keluarga teh. Cumari sareng kayaan pun bojo ayu manganti dugikeun ka ayeuna, henteu acan aya laratana anu pasti. Cumari sareng eta gue mutan akang mah Nyimas langkung saya diajar heula dadasar ilmu silat ka Abah. Margi upami tos aya dadasar mah tos mah ngawagu deui. Manintin imut. Bet jadi asa beki antep jeung leleb imutna. Manintin terus nyarita deui. Janten maksal ka Angling mah. Upami engke abdi tos diajar dadasar ilmu silat ka Abah, mohon kapun bapak. Kang Angling ge bakal tiasa ngalatih jurus ka abdi pangintenya. Mohon mangga, ku abdi bakal dilaksanakeun eta anu disarankeun ku Kang Angling teh. Namun Kang Angling ge upami engke tos tenang kaayaan di rumah tangga Kang Angling. Kang Angling tiasa ngalti jurus ka abdi nya. Abah santana ngaret ka Jaka Sinangling bae tos nyarita. Hapunten Deng Angling, hapunten. Pun anak tos kumawantun sasauran kitu. Janten izin ya kabahna oge. Tesawiyos bah. Mohon dari ngenaan tiasa kana jurus mah. Kediwatesananku pamaget pungkulnya bah. Janten abdi secara pribadi ngarojong lah. Karena maksudna tuan putra. Jadi kewe atuh Nyimasnya. Kumaha Kang? Engke upami Nyimas Manintin tos gaduh dasar ilmu silat di Tuan Rama. Nyatana Abah. Teras kayaan rumah tangga akang getos tenang. Kumpul ngariung di sang pun bojo. Tangtos akang sang pun bojo bakal ngahaja dongkap deka dianya. Sakan telan anjang sono bari ngelatih jurus Kang Nyimas. Yang menjadikan suatu jawaban yang dapat dimengertos dan bijaksana Nyimas. Kalau mut manggali mah. Maka dari itu haruslah dipahami bahwa Den Angling sekarang ini memang belon merauskin tenang emutannya gitu. Ya dapat dikatakan menjadikan masih nyutnyet lah. Mengimutan garwanya. Ya ketika sudah tepung lawung lagi ngariung dengan sang garwa nama. Hai, ya tangtos sudah barang tentu akan meryogikan untuk apa itu menyumponan apa yang diharapkan sama Nyimas Manintin begini. Hai. Manintin dina hati letik mah duka teuing kunaon beut ceuk rada hanyeulu meunang jawaban ti Jaka Sinangling saperti kitu teh. Sabab nu dibayangkeun ku Manintin mah datangna deui Jaka Sinangling lain ku dibarengan jeung Ayu Manganti atawa lain kudu babarengan jeung Ayu Manganti dina mangsa ngalatih jurus ka manehna. Tapi Manintin harita nyoba anyumputkeun semuna. Seuleutik neuteup antep ka Jaka Sinangling terus nyarita. Abdi ngartos kana kasauran ti Kang Angling, Kang.
Abdi terkintir dengan hun kenana wireng ke dina waktosna Kang Angling tiasa sumping di kadienya Kangnya. Mohon ngalatih jurus ke Abdi. Abdi ngiring didel doa we mugi Cik Ayu seingal tiasa dengariung sareng Kang Angling. Hatu jabang bayi anu dikandungku Cik Ayu sing adina kalancaran dilahirkeun anakna. Pinarengan mulus rahayu berkah salamet nya Kang. Nganuhunkeun kana didel pangdoa ti salira Nyimas. Janten kitu tah Abah. Abdi salaman gali ayeuna mah badhe naskeun di lampah ngabujeng ka kampung Kaweruyaan. Jalaran aya panyaur ti sepuh Abdi Rama Pamungkas. Aduh, padahal mah tos we ngawengi di dieu atuh Den. Wanci tos bade nyedek ka sontenakeun. Engke janten kawengian di jalan. Teu sawios bae. Abdi salaman gali tos, seringlah kawengian di jalan mah. Ya mugi we engke kapayun urang tiasa ditepangkeun nya bahnya. Ya seperti yang sudah didugikeun sama Den Angling ya Bah. Manggal juga menuhunkan ka Abah yang atas pangbagiannya ya Bahnya. Dengan keadaan seperti ini ya semoga akan menjadikan suatu tali persaudaraan di antara kita. Ketika nanti Manggali menganjang ke sini jangan disah-sah hanya Bahnya. Sama Abah dan Jimas Manintin. Karena yang namanya silaturahmi itu menjadikan penting dalam kehidupan ini ya Bahnya. Jaka Sinangling jeung Manggali geus kitu mah terus pamitan ka pribumi. Harita Manintin ngajajabkeun nepikeun kaburuan imah. Bisa katinggali ku Jaka Sinangling dina pamuluna harita Manintin bangun anu semu alum. Malah di luar dugaan, harita Manintin nyepengan dengan Jaka Sinangling. Netep antep bari nyarita alon. Rejing angkat Kang Anglingnya. Mugi dilansarkeun sakarupi pamangsadan. Disarengan ku kasalametan, Kang. Omat Kang Angling ulah duikeun kahilap ka abdinya, Kang. Abdi bade sabar ngantosan sumping nadi Kang Angling ka dieu. Jaka Sinangling harita ungeuk bari ngajawab pondok. Mohon mangga Nyimas. Rejang kantun. Dijajabkeun ku paneuteup Manintin harita Jaka Sinangling jeung Manggali ini rek neruskeun lampahna ka kampung Kawaruyaan. Dina sajroning lumampah lempang ngarendeng harita Manggali ngajakan ngobrol ka Jaka Sinangling. Diperhatikan sama Manggali Den. Aduh, nampak sekali menjadikan alum paromanya. Seperti yang merasa sengah lah harus berpisah sama Den Angling teh. Ah, suka ya ya wae Manggali mah. Laras Den sumpih. Ya Manggali juga ya. Apa pengalaman mengolah dulu atuh Den. Mendingan ke Manggali mah di Soledad. Dah naon lah imang. Ketinggaliku abdi mah biasa-biasa mang. Den Angling tidak bisa menjadikan berkelit seperti itu tuh Den. Kita ini kan sama-sama lagi Den. Terus terang Manggali sering mengamati lah dari mulai tatapan, sikap, dan di saat menyarios. Begitu juga dikala meledogen imutnya ka Den Angling. Ahai, sepertinya Maninti itu membogaan perhatian khusus sama Den Angling. Ahai. Manggali masuk resep ngarang salita arita ente. Nuh diperhatikan ku abdi mahnya. Wajar we mun Manintin kayana seperti gitu mamang. Sabab urang geus nulungan Manintin tina cengkramana si Handira. Ya Den Angling jagan, Den Angling jangan berkelit Den ah. Kata Manggali juga, bukan mengarang carita Manggali mah Den, akan tetapi berdasarkan kepada pengamatan. Ya, kita sebagai lelaki, kamu lelaki. Yang sudah pada dewasa Den ya. Ya tentu sudah dapat membedakan mana yang bersikap biasa-biasa dan mana yang membogaan sikap yang tidak biasa. Gitu Den. Kemudian Manggali menjadikan timbul suatu pertanyaan. Bagaimana kumah seandainya ini mahnya seandainya Den
Manintin jatuh cintrong ke Den Angling. Berkarakat terus dilegotkan kadinya Mangga Lima. Berpirah aku atau Manintin buka perasaan seperti itu ke Angling, Mang. Apaan Manintin gak nyawun Angling teh gis buka pamajikan. Ahai, yang namanya jatuh cintrong atuh Den tidak akan kehalangan dengan lelenguhan atau sudah keluargaan. Sebab bicara masalah cintrong mah bicara hati Den Angling. Maka dari itu Manggali tadi menaroskan juga, seandainya betul Manintin jatuh cintrong sama Den Angling, menjadikan mau bagaimana Den Angling menyikapinya begini. Menjadikan suatu pertanyaan yang tidak sulit untuk menjawabnya. Kalau menurut Manggali mah, kita Den Anglingnya, Den Angling hanya tinggal menjawab lah, akan menerimanya atau menolak cintanya Manintin. Ayo. Rupa-rupa wae si Mang mah ulah ngabahas masalah eta tuh Manggali. Terus terang ke Angling mah teu boga naon teh pamikiran pikeun kalebah dinya Mang. Sigana mah urang bakal kapeutingan ye mah mun kaayaan ke Mamang ge. Mun teu ngaliwat ka pilemuran mah ya kapaksa we urang kudu meuting di alam bebas meureun nyamangnya. Ya tidak menjadikan masalah tuh Den ah, keur Manggali mah. Mau meuting di leuweung sekalipun tetap suka dan sugema yang namanya bisa babarengan lagi Den sama Den Angling mah. Menjadikan kahudang lagi lah ingetan Manggali ketika merencangan Den Angling di saat sedang ngalalakon jadi si keling. Masih terekam dalam memoriku. Menjadikan waraas jadi nate Den. Jaka Sinangling hari tadi terus ngalenggorkeun obrolan ka masalah anu sejen. Tengah bahas dengenaan masalah Manintin. Dina sajroning lumampah Jaka Sinangling bet jai terus ngabandingkeun antara Ayu Manganti jeung Manintin. Harita Jaka Sinangling bae leumpang ngomong sorangan dina jero hatena. Wah, buah bener dicaritakeun ku Manggali teh. Mun teu mah bener, Manintin boga pikir kaduletika diri aing. Kudu kumaha sikap aingnya? Manintin memang wanoja anu geulis rupa, mun dibandingkeun jeung Ayu Manganti teh jauh beda. Boh dina rupa, kitu deui dina pangawakanana. Diperhatikeun ku aing memang beda karasana kan hate ge. Titipan jeung imutna kitu deui sikap jeung caritaan Manintin. Tapi aing salah kacida mun kudu mikiran Manintin. Sedengkeun Ayu Manganti ge teu nyaho. Keur aya di mana sarta kumaha nasibna. Ayu iraha atuh urang bisa tepung laung deui Ayu. Ayu bisa babarengan jeung Akang. Jaka Sinangling jadi terus kabayangkeun anu jadi pamajikan. Tuk nepikeun ka harita masih kene tacan aya kapastian di mana ayana Ayu Manganti sarta kumaha nasibna. Sedengkeun anu keur dibayangkeunana harita Ayu Manganti pareng dina wanci peuting harita geus aya di jero enggona bari ngagoler. Sedengkeun mainah ge geus sare di jero enggon anu hiji deui. Di luarin imah di antara beleg-begna peuting harita aya cirim jalma anu keur merhatikeun kalebah imah nama ina. Eta jalma teh tetela buyut hawungkara si tumbak balapati geningan. Bari merhatikeun kalebah imah nama ina harita buyut hawungkara ngakeun ngomong sorangan. Ayu Manganti jeung si Maina sakeuding digebakat terus tali brasarena. Aing jadi katarik perhatian ku kandungan Ayu Manganti. Tibarang mimiti panggiga langsung kontak kana batin aing. Cabang bayi anu dikandung ku Ayu Manganti teh memang beda jeung anu sejen. Waktu aing merhatikeun kalebah beuteung Ayu Manganti anu keur beureuyeung, aya geteran aneh anu tembus kana batin aing. Anu mata ku aing kudu diyakinkeun ieu mah ieu. Ngeunaan jabang bayi dina kandungan Ayu Manganti.
Sagedeung dia aing rek asup ka jur imah. Panasaran. Hayang ngabuktikeun ngeunaan cabang bayi anu dikandung ku imah nganti. Buyut hawungkara harita nyelang luak lieuk heula terus muterkeun paneuteupna ka sabudeureun eta patempatan. Geus kitu terus buyut hawungkara leumpang muruk ka lebah imah nama inah. Sanajan panto imah teh ditulakan, saukuruku ngantelkeun curukat tuhuna karena lebah panto, harita tulak dijero langsung mecat coplok. Saterusna buit hawungkara harita asup ka jero imah. Lengkah sukuna henteu nimulkeun sora. Buyut hawungkara asup ka jero enggon ayu manganti. Katingali ayu manganti ngagoler nangkarak sare tibra. Buyut hawungkara musirkeun paneuteupna kalebah beuteungna ayu manganti. Dina gerakan anu lalaunan harita dampaleungeun katuhu buyut hawungkara diantelkeun kana lebah beuteungna ayu manganti. Barang pel antel dampaleungeun katuhu buyut hawungkara. Harita karasa aya getaran anu ngurunyud kontak kana leungeun katuhuna buyut hawungkara dibarengan ku motahna si jabang bayi. Bari dina kayaan tetep ngantel kendampal leungeun katuhuna kana beuteungna ayu manganti. Buyut hawungkara ngagunakeun kakuatan tanaga lapisanana pikeun ngimbangan getaran kakuatan ti si jabang bayi anu motah. Harita buyut hawungkara ngomong dina jero hatena. Tetela teh salah dugaan aing. Paingan waktu karek panggih jeung ayu manganti. Waktu aing merhatikeun kana lebah beuteungna nu beureuyeung. Beut kontak kana batin aing. Ayeuna kabuktian ieu jabang bayi memang lain jabang bayi biasa. Masih dina jero kandungan tapi geus bisa ngaluarkeun getaran kakuatan anu kawilang aneh. Aing ayeuna ngagunakeun kakuatan tanaga lapisan kadampal leungeun katuhu. Pikeun ngungkulan getaran kakuatan anu kontak kana leungeun katuhu aing. Tapi si jabang bayi kalaka beuki motah si ganung ngalawan. Aing jadi panasaran hayang nyaho tapi pikeun ka mana kakuatan ieu jabang bayi anu masih di jero beuteung teh. Buyut hawungkara kakuatan tanaga lapisanana nu dipusirkeun kadampal leungeun katuhuna harita leuwih dironjatkeun. Hayang bisa ngungkulan geteran kakuatan ti si jabang bayi anu keur motah. Buyut hawungkara boga pamikiran mun si jabang bayi geus henteu motah sarta geteran kakuatan anu aneh heureun ngandung harti kakuatan getaran ti si jabang bayi bisa diungkulan ku dirina. Sedengkeun ayu manganti saking ku tibrana sare. Harita teu ngarasakeun naon-naon sigana teh mun si jabang bayi nu dikandungna harita motah. Sarta di jero enggon aya buyut hawungkara. Malah ayu manganti harita keur ngambah ka alam pagimpian. Saperti dina peuting kamari harita ayu manganti ngimpi panggih dejeung sirawing. Ceuk dina eta impian harita ayu manganti jeung sirawing aya di sisi basisir. Dariuk dina batu karang bari merhatikeun ka lebah ombak anu ting surungkuy ka sisi basisir teureun-eureun. Aya oge ombak anu gede mah neumragan kana batu karang. Di tempat anu rada anggang harita ayu manganti ningali budak lalaki anu umurna kira-kira umur 8 tahun. Eta budak lalaki teh pakulitan bersih, rupa kasep tapi buukna beureum siga anak sinyo. Eta budak lalaki teh keur luluncatan di antara tonjolan batu-batu karang. Latihan ilmu silat jeung lalaki kolot. Sanajan dina jarak rada anggang, ayu manganti bisa apal eta lalaki kolot teh tayalian ti buyut hawungkara. Sirawing harita nyarita ka ayu manganti. Ayu teh keur merhatikeun budak lalaki nu keur dilatih ilmu silatnya.
Apanan engke jabang bayi nu dikandung ku Ayu mun geus dilahirkeun? Bakal sarua jeung eta budak lalaki kayana teh yu. Kasep. Ya nurun kakina we. Ah. Amarawing mah sok kamana wae nyeliwas teh. Eta mah budak lalaki teh anak si Nyoh Walanda sigana mah ama. Dabukna ge beureum. Anu teh kaarti ku abdi mah berarti latih ilmu silat ku Buita Wungkara geuningan ama. Ya di kangaranna dina kahirupan mah memang sok rajeun aya nu teu kaharti ku pikir kahonta ku akal. Jadi Ayu teu kudu make aneh. Atuh eta Buita Wungkara anu ngalatih ilmu silat apanan teu kudu kaget. Danya aheun meureunan kaeta budak lalaki. Jadi anu ayeuna keur diperhatikeun ku hidup teh mangrupa gambaran keur Ayu. Eta budak lalaki teh tayalian ti anak Ayu anu ayeuna masih keneh dina jero kandungan yu. Amarawing mah nyados teh beut teu kaartos ku abdi. Beut piraku ataupun anak sapertos anak si Nyoh da Kang Angling mah. Sanes urang bule atuh ama. Apana sagarupa oge aya sabab-sababna yuk. Oh geun wae siga anak si Nyoh oge da. Puguh geus kitu kanyataanana. Ngeunaan Buyut Sawungkara nyaheun ka anak hideup teu kudu kaget. Sabab malehna memang hayang nebus kasalahan jeung dosana dina waktu keur ngora kitu yuk. Apanan carana nyamikanya kaita budak lalaki anak hideup? Canten maksad amarawing mah engke pun anak teh bakal diangkat murid ke Buita Wungkara. Tapi abdi teu acang ngartos ama naon margina Buita Wungkara pikeun nebus dosa sareng kasalananna bat ku cara mikanya ka pun anak ama. Engke oge apanan. Aduh. Eta Buita Wungkara teh bakal ngajelaskeun ka diri hideup. Anu matak ayeuna mah Ayu sing tetep sabar jeung tawakal. Wayana mun can waka bisa tepung jeung anu jadi salaki. Kitu deui keluarga ama nya dare kumaha deui da puguh anak hideup memang kudu ngalakon Ayu. Bari rawas abdi mah. Tos kirang kumaha kasabaran atuh ama. Kahoyong ma di mana medal jabang bayi teh di tungkulanku Kang Angling ama. Entong boroning Ayu. Apanan sok sanajan ama ge sarua kahayang mah saperti hideup yu. Gandang tuwe sok kula rancang jeung kahayang wungkul. Aya kalana henteu jadi kenyataan. Dina harti beda jeung pangharepan gitu. Tapi urang ya teu bisa nolak da puguh satiap jalma teh boga gurat atawa garisna masing-masing gitu yuk. Pantosan atuh ku ama-ama sapalus abdi teh engal tiasa ngalahirkeun. Mun da tos langkung ti 10 sasi apan ye kandungan abdi teh ama. Heuh ceuk ama ge ulah kapalang sabar Ayu. Heula engke geus dina waktuna mah moal burung medal lahir. Ayeuna mah rek ngabakalan niwe keur si Utun yeuh. Ceuk dina eta impian si Rawing saperti biasa samemeh indit ngantelkeun heula dampal leungeun katuhuna kana beuteungna Ayu Manganti. Bisa karasa ku Ayu Manganti geteran kakuatan tina dampal leungeun katuhu si Rawing anu nembus kana kandunganna. Sedengkeun Buita Wungkara siga nu geus nyahueun Ayu Manganti bakal lilir tina sarena. Sabab samemeh lilir harita Buita Wungkara geus kaluar ti jero ngona Ayu Manganti. Waktu Ayu Manganti lilir tina sarena, harita ge terus ngahuleng bari ngagerentes dina jero hatena. Nah bener kitu anu caritakeun ku Amarawing teh bakal jadi kanyataan. Anu rada teu kaharti teh kunaon satiap ngimpi pangijing Amarawing
Betara nyabit kenaan Kang Angling. Dina impian tadi gesarua teh nyabit Kang Angling. Aduh, moal buang ke aing mun ngalahirkeun teh moal diungkulan ku anu jadi salaki. Tapi cek amara wingke aing ulah kapalang sabar. Kari tinggal kumaha anu ngersakeun we ayeuna mah. Ayu mah nganti ngupahan dirina sorangan. Kituna teh bari dibarengan ku kasadaran. Saperti anu dicaritakeun ku Sirawing dina pangimpian. Setiap jalma boga jalan caritaan masing-masing. Saperti halna jabang bayi anu keur dikandungna anu bakal ngaralakon. Tunda anu kacarita. Bareng jeung lumakuna waktu, caturkeun harita Aji Sutra jeung Kirana alias sapasang jawara pedang naga wulung anu perang peuting geus meh poho kana sare jeung dahar. Mangsa maranehna duaan ngayakinkeun ilmu Girijaladi ti si Dewa Nista anu jadi guruna. Sanggeusna dianggap cukup latihan ngaronjatkeun kakuatan tenaga lapisan. Dina poe harita keneh langsung waktosna seueur.